min lisani yafqahu qawli al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Azani bihalilati jarihi. Azani ari jalmi anu zina. Bihalilati jarihi, jeung pamajikan tatanggana. Layang duru eta moal ningali saha Allahu Gusti Allah yaumal kiamati dina ilaihi kayyazani yaumal kiamati dina dintenan kiamat. Wala yuzaki jeung moal ngabersihkeun Allah hi ka ieu zani. Wa yaqulu sareng ngadawu Allah lahu kazani udkhulin nar ma'ad dakhilin. Udkhul kudu asup anjeun an-naro kana naraka ma'ad dakhilina bareng sartana anu ararasup. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Dailani, Imam Dailani. Az-zahadatu fid dunya, az-zahadatu ari pirang-pirang zuhud fid dunya dina haliyah dunya. Laisat eta lain ieu zahadah bitahrimil halali ku ngaharamkeun anu halal wala idha'atil mali jeung lain ku ngamomorekeun harta. Walakinna zahadata jeung tatapi nasanyana ari juhud fid dunya dina haliyah dunya eta alla takuna yen teu bukti anjeun bima kana perkara piadika anu tetep dina leungeun anjeun ausako anu leuwih berat. Ausako eta anu leuwih berat mingka tinimbang anjeun. Mingka ti anjeun gitu. Bima kana perkara piyadillahi anu tetep dina pangawasa Allah. Wa antakuna jeung yen bukti anjeun pisawabil musibati dina mikaresep ganjaran musibah.
Idza angta di mana anjeun usibta di musibahan anjeun biha ku ieu musibah argoba ta leuwih resep argoba ta mikaresep mingka ti anjeun pihak dina musibah lau annaha lamun sanyana ieu musibah teh eta ubkiat ditetepkeun ieu musibah laka pikeun anjeun. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Tirmidzi Imam Tirmidzi. Konsep juhud teh lain ngaharamkeun nu halal jeung lain oge ngamomorekeun harta. Tapi justru zuhud teh alla takuna bima fiyadika au sakomingka bima fiyadillah. Masalah duniawi dicekel pageuh nu dicekel pageuh ku eta jalma teh naon anu parantos ditanggel waler ku Allah. Ari turun ka jalma teh aya nu madumin aya nu matulid, aya anu tos ditanggel waler ku Allah, aya anu peryogi ku urang dipilari. Anu tos ditanggel waler ku Allah tos teu kedah diemutan deui ku urang. Cara mana rizki tos ditanggal waler ku Allah, urang mah wajib nyareatna kawajiban urang ageng jeung henteuna tos ditangtoskeun. Kadua contoh deui sapertoskeun ijabah doa eta teh tanggal waler Allah, da eta mah janji mantena kawajiban urang mah ngadoana. Tabuktosna janji Allah teh keur anu ngalaksanakeun kawajiban. Buktosna aya rizki keur jalma nu nyumponan kawajiban kasabna. Ijabah doa bakal aya keur jalma nu nyumponan kana ngadoana. Wa antakuna fi sawabil musibati ida anta usibabiha. Jalmi anu zuhud mah musibah anu tiba teh dijadikeun ladang pahala. Leuwih lila musibahna mangka leuwih loba pahalana. Tah jadi jalma anu bisa ngamanfaatkeun musibah jadi ladang pahala nu kitu disebutna zahadah. Az-zuhdu ari zuhud fi dunya dina dunya yurihu eta bakal nenangkeun ieu zuhdun al qalba kana maneh wal badana sareng kana badan. Warog batu jeung ari resep piha dina dunya tuksiru eta bakal ngalobakeun ieu rogbah alhamma
kana kasusah, wal huzna jeung kana kabingung, kasedih itu. Alhamma kana kasusah, wal huzna jeung kasedih. Wal bitolatu jeung ari hirup nganggur, cicing wae teu daek usik. Tukosi eta bakal neaskeun ieu bitolah alqolba kana hate, ay suglun bil ibadah kahandapna aya nomor hiji, wa biktisabil halali lil iyali yarpauhu, katungkul ku ibadah ninggalkeun kasab, atawa katungkul ku kasab ninggalkeun ibadah. Eta teh goreng bitolah ngaranna, mantak neaskeun hate. Rawa ngariwayatkeun kana hadis saha al-Qadai Imam Qadai an Ibni Umar katampi ti Ibnu Umar. Harpus ini ari eta anu dikawitan ku huruf sin. Sa'altu dawuh Rasul nyuhunkeun abdi, Robbi ka pangeran abdi, salasan kana 3 rupi. Fa'ato mangka masihan ieu Rob ni ka abdi isnataini kana 2 rupi. Nyuhunkeun 3 rupi dipaparin 2 rupi. Wa manaa sareng nyegah ieu Rob ni ka abdi wahidatan kana anu hiji. Nu hiji dicegah, nu 2 dipasihkeun. Mana wae sa'altu nyuhunkeun abdi Robbi ka pangeran abdi, alla yuhlika kana yen teu ngaruksak Rob, teu ngabinasakeun ieu Rob ummati ka umat kami, bisanati kohti wal ba'si, bisanati kuhu usum paceklik, fa'alto mangka masihan ya Rob ni ka abdi ha kana ieu doa. Nu kahiji Rasul nyuhunkeun alim dibinasakeun umatna ku paceklik, ku Allah diijabah hiji ta. Wa sa'altu jeung nyuhunkeun abdi hu ka ieu Rob alla yuhlika kana yen teu ngabinasakeun ieu Rob ummati ka umat kami bil ghoroki ku tilalap tegesna banjir, nyuhunkeun ditebihkeun tina banjir. Fa'alto mangka maparin ieu Robni ka abdi ha kana doa. Nu kadua Rasul nyuhunkeun alim dipasihan bencana banjir anu matak menenggelamkan umatna ku Allah diijabah. Wasa'altu nu katilu, wasa'altu jeung nyuhunkeun abdi hu ka ieu Rob alla yu'ajjila kana yen teu ngagancangkeun ieu Rob
ba'sahum kana peperanganana umat bainahum di antara umat pamana'a teras nyegah rob ni ka abdi ha kana ieu doa. Nu terakhir kan tadi judulna teh tilu nu disuhunkeun ku Rasul, dua ditedunan, hiji ditolak. Nu ditedunan tadi nu dua, Rasul nyuhunkeun alim di ruksak umatna ku usum paceklik diijabah. Nu kadua Rasul nyuhunkeun jauh tina bencana banjir diijabah. Nu katilu ulah terjadi peperangan di antara jalma-jalma. Tah eta mah pamana'aniha ieu hiji nu dicegah teh. Buktina ayeuna anu mumusuhan tetep mumusuhan, nu peperangan tetep peperangan. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim an Sa'id bin Abi Waqqas katampi ti Sa'id bin Abi Waqqas. Sa'altu nyuhunkeun abdi Allah ka Gusti Allah ayyaj'ala kana yen ngajantenkeun Allah hisaba ummati kana hisaban umat kami ilayya ka abdi li alla taftadiha supaya henteu ngisinkeun ieu umat ingdal umami disandingeun pirang-pirang umat sejen. Fa'auha mangka maparin wahyu saha Allahu Gusti Allah azza wa jalla ilayya ka kaula ya Muhammad bal ana uhasibuhum bal ana balik ta'ari kaula uhasibu eta rek ngahisab kaula hum ka ieu umat fa ingkana mangkalamun bukti minhum ti ieu umat naon zallatun kakaliruan satartu ta nutupan kaula ha kana ieu zallah angka ti anjeun li alla taftadiha supaya teu ngaraos isin anjeun ingda li alla taftadiha umat gitu supaya teu ngisinkeun ieu umat indaka disandingeun anjeun. Rasul nyuhunkeun ka Allah hisaban umatna alim ditembongkeun kamantenna supaya kaaiban umat Rasul teu katawis ku umat-umat nu sanes. Teras Allah teh ngawaler ka Kangjeng Rasul ya Muhammad bal ana uhasibuhum hisaban bakal dipasihkeun ku kaula ka pirang-pirang umat anjeun paingkana minhum zalatun satartuha angka lamun teh mah umat anjeun teh migawe kana kakaliruan ku kaula rek ditutupan demi anjeun li alla taftadiha indaka supaya teu ngisinkeun umat teh. Taya salah sawios diangkeun mulyana umat Rasul tinimbang umat-umat anu sanes.
kautamian umat Kangjeng Nabi Muhammad di antara umat-umat anu sanes. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Dailami Imam Dailami. Sibabul muslimi ari nyaci ngahina atuh tawa nyarekan. Sibabul muslimi ari nyarekanana jalma muslim. Pusukun eta teh pirang-pirang kapasekan. Wa qitaluhu jeung ari ngabunuhna muslim kufrun eta teh kakufuran. Rawa ngariwayatkeun kana hadis As-Saikhoni Imam Bukhari Muslim an Ibnu Mas'ud katampi Ibnu Mas'ud. Sari'u kudu gagancangan aranjeun kabeh fi talabil ilmi dina nyupri ilmu. Pal hadisu mangka ari hiji hadis min sodikin ti anu leres ti anu jujur. Hadis di dieu teh cariosan maksudna. Pal hadisu mangka ari cariosan min sodikin ti jalmi anu jujur khairun eta langkung sae minad dunya tinimbang dunya. Wama jeung perkara alaiha nu tetep dina dunya min zahabin nyatana tina emas wa fiddatin jeung tina perak. Cariosan anu berlandaskan ilmu upami dibandingkeun jeung cariosan anu teu ngandung kana kailmuan atanapi nyariosna teu didasaran ku ilmu. Tah eta cariosan anu gaduh landasan ilmu teh langkung sae tinimbang emas jeung perak nu aya di dunya. Maka moal wantuneun nyarioskeun saupami teu acan nyampak ilmuna. Ilmu nu disampaikeun lain ladang pamikiranana tapi leres berlandaskan ilmu. Referensina jelas sareng sanes kantena. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Rafi'i Imam Rafi'i. Sabatun ari 7 golongan yudillu eta bakal ngiuhan hum ka ieu sab'ah saha Allahu Gusti Allah fi dillihi dina iuh-iuh Allah yaumala dilla dina poean teu aya iuh-iuh eta tetep illa dilluhu kecuali iuh-iuh Allah di alam mahsyar maksudna. 7 golongan nu bakal diiuhan ku Allah dina poenan teu aya iuh-iuh salianti iuh-iuhna Gusti Allah alam mahsyar. Anu panon poe jadi 7 bari ukuran satumbak tina mastaka. Tah nu 7 golongan ieu mah bakal diiuhan ku Allah tegasna moal ngaraos panas. Mana wae nu 7 golongan teh hiji imamun adilun tegasna pimpinan anu adil, imam anu adil. Kadua wasyabun jeung pamuda. Nasya'a anu taat ieu syab fi ibadatillahi dina ibadah ka Allah. Dua pamuda tapi resep ibadah ka Allah. 3 warajulun jeung lalaki qalbuhu ari manahna ieu rajul muallakun eta nu dicantelkeun
bil masjidi kalebet masjid. Idza kharaja di mana keluar ieu rajul minhu ti masjid hatta yauda sehingga mulih deui ieu rajul ilai ka masjid. Nu katilu nu bakal kenging ieu Allah teh pameget anu di mana keluar masjid teh masjid nu tadi jadi tempat ibadahna nyantel dina manahna sehingga hayang buru-buru balik deui ka masjid saking kusono. Ari kolot getol ibadah mah pantes ku getolna. Kolot rajin ka masjid pantes ku rajinna. Ngan lamun pamuda rajin ibadah, pamuda muallakun bil masajid eta mah kaluar tina kabiasaan. Hartosna kieu lamun kolot segut ibadah alus, pamuda segut ibadah leuwih alus. Kolot muallakun bil masajid pantes dageus kolot. Pamuda resep ka masjid eta leuwih alus. Tilu ta. Warajulani sareng kaopat berarti. Dua jalmi tahabba anu mika silih mika cinta ieu rajulani fillahi di jalan Allah. Nu kaopat nu silih pika cinta dina jalan Allah. 5 ijtama'a acan kita nu tadi kene. Ijtama'a kumpul ieu rajulani pendak. Alaihi karena Allah waftaroko jeung pisah ieu rajulani alaihi karena Allah. Silih pika cinta karena Allah, patepung karena Allah, pisahna oge karena Allah. Tak kaopat kalima yeuna wa rajulun sareng pameget zakaro nu eling ieu rajul Allah ka Gusti Allah fi kholwatin dina nalika kholwah nyepen nyorangan kholwah teh fafadot mangka nangis naon ainahu dua socana ieu rajul. Nu kalima hiji jalmi nu eling ka Gusti Allah nalika kholwat akibat ku eling ka Gusti Allah dugi ka anjeunna ngucurkeun dua cai panon tegasna cai panon tobat ka Allah. Wa rajulun kagenap berarti wa rajulun jeung pameget da'at anu ngajak hu ka ieu rajul saha imro'atun hiji istri datu mansibin da'at anu ngajak ku karojul saimro'atun hiji istri datu mansabin anu boga kedudukan ae aslu au syarafu au malu jalma beunghar gitu jalma boga pangkat awewe na teh kabeneran nu kitu wa jamalin jeung geulis ila nafsiha kana dirina ieu imro'ah. Lalaki diajak ku awewe bari awewena teh lamun dina haliyah dunya beunghar, lamun dihitung pangkat boga, bari geulis. Cik lalaki liadul ulum diajak ku awewe nu kitu rek ngilu mah. Ngilu atuh lebar. Nya geulisnya beunghar.
Nah, tapi eta lalaki teh pakola mangka nyarios ieu rojul. Aduh, santri RU pisan ieu mah. Ini sayaktosna abdi. Akhopu sieun abdi teh. Allah ka Gusti Allah Rabbal alamin anu mangeranan sadaya alam. Punten abdi mah muhun urang teh paduduaan moal aya nu ningali jalmi mah. Tapi da Allah mah basyira wa nazira. Ningalikeun urang salamina. Punten wae sanes abdi teu gaduh hawa nafsu, sanes abdi teu gaduh syahwat nanging abdi langkung sieun ku azabna Allah. Amun maneh kaburu nyantok manten. Jadi kamana-mana teh make kopiah teh hikmahna. Indit ka ditu make kopiah, indit ka dieu make kopiah. Meureun ningali awe nu make rok mini teh moal pati dilieuk. Daerah manehna make kopiah. Sok lamun maneh teu make kopiah ka ditu ka dieu nimporok mini. Mata nepi ka erek kaluar saking kubolotot. Lumayan nahan urang eta teh gitu. Warajulun ka-7 berarti jeung pameget tasodako anu nyodakohkeun ieu rajul. Bisodakotin kana sodako pa'akhpa tuluy nyamarkeun ieu rajul hakana sodako. Hatta la ta'lama sehingga teu nyaho sahasimaluhu kencaeunana rajul ma kana perkara tunfiqo anu ngainpakeun naon yaminuhu katuhu na rajul. Ceuk paribasana leungeun katumikeun leungeun kencama teu kudu nyaho tah. Gawe sedekah nu kitu golongan nu katujuh. Tah jadi 7 golongan nu bakal dipasihan ieuh-ieuh Allah dina nalika teu aya ieuh-ieuh kecuali ieuh-ieuhna Allah tegasna di alam mahsyar. Hiji imam anu adil, 2 pamuda anu rajin ibadah, 3 lalaki anu nyantel manahna ka masjid, 4 nu silih pika cinta di jalan Allah, kumpul jeung pisahna karena Allah. 5 lalaki nu eling ka Allah dugi ka nyurucun cai panona. 6 di mana diajak ku istri anu geulis, nolak. Nu ka-7 nu sodakoh bari samar nyamarkeun kana sodakohna. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Sahihoni Imam Bukhari Muslim. Situ khisolin ari genep pirang-pirang tingkah minal khairi tina kasayan. Minal khairi eta tina kasayan. Genep tingkah kalebetkeun kasayan. Hiji jihadu a'daillahi. Jihad merangan musuh-musuh Allah. Bisaipi nganggo pedang, make senjata. Wasaumu kadua puasa piyaumi soifi dina musim panas. Wa husnu sobri 3 sae sobar ingdal musibati dina nalika kenging musibah. 4 watar kul miroi ninggalkeun papaseaan. Wa angta jeung ari anjeun muhikun eta anu leres sok sanajan cicing dina bener dihindari papaseaan.
wa takbiru jeung ngalaksanakeun wa takbirus sholati jeung ngalaksanakeun salat fi yaumil ghaimi dina waktu mendung wa husnul wudu'i jeung ngaluskeun kana wudu pi ayami syita'i dina poenan musim dingin. Genep tak genep tingkah nu direken alus. Hiji perang di jalan Allah, dua saum nalika panas, tilu sobar nalika kenging musibah, opat ninggalkeun papaseaan, lima ngalaksana buru-buru ngalaksanakeun salat dina waktu mendung, genep nyampurnakeun wudu dina nalika musim tiris. Rawa ngariwayatkeun kana hadis al Baihaqi Imam Baihaqi Ani bani Malik katampi Ibnu Malik al Asy'ari Sitatul asya'i ari genep pirang-pirang perkara tuhbito eta ngahapus ieu sitatu asya al a'mala kana pirang-pirang amal pahalana leungit ku genep perkara. Mana wae genep nu bakal ngalenyapkeun kana amal urang teh hiji al istighalu eta katungkul tegesna katungkul bi uyubil khalqi ku pirang-pirang aibna makhluk. Dua wa qaswatul qalbi teas hatena. Wa hubbud dunya tilu cinta kana dunya. Opat wakilatul hayai saeutik rasa isina. Lima watulul amali panjang pangharpanana. Terakhir wadzalimun layantahi wadzalimun jeung anu zalim layantahi anu teu aya tungtungna ieu zalim. Genep nu ngahapus amal alus urang hiji katungkul ku aib batur ku aib makhluk, dua teas hate, tilu resep dunia, opat saeutik raos isin, lima panjang pangarepan, genep dolim tuluy-tuluyan. Rawa ngariwayatkeun kana hadis Sa'adailami Imam Dailami an Adi katampi Imam Adi bin Hatim. Satakunu sakedeung deui bakal bukti. Sin asub kana fi'il mudhari. Naon makna sin teh? Aya sin aya saupa geuningan. Makna sin naon? Sin litan pi saupa litas hartina kieu lamun di kapan ari fi'il mudhari teh zamana zaman naon? Hal atawa istiqbal, bakal atawa keur. Lamun kaasupan saupa tawasin berarti fi'il mudhari. Nah khusus tuduh kana zaman istiqbal pikahareupeun. Ngan beda antara sin jeung saupa. Ari saupa mah bakal ngan lila kene. Ari taswib mah, ari sin mah bakal bari sakedeung deui gitu. Mantap ngalogatanana satakunu sakedeung deui bakal bukti gitu. Naon fitanun pirang-pirang perfitnahan ieu teh Rasul baheula ngadawuhna. Keur zaman sahabat atuh pantes lamun ayeuna leuwih loba perfitnahan gitu. Naon fitanun pirang-pirang fitnah. Al-qaidu ari anu diuk.
piha dina ieu pitan khairun eta leuwih alus minal qaimi tinimbang anu nangtung. Wal qaimu jeung ari nu nangtung piha dina dunya tina pitan khairun eta leuwih alus minal masyi tinimbang anu leumpang. Wal masyi jeung ari anu leumpang piha dina pitan khairun eta leuwih alus minas sa'i tinimbang jalma anu lumpat. Ieu teh Rasul baheula nu dimaksud ku fitnah di dinya nyaeta terjadi na tumpahan darah pertempuran anu terjadi di antara saudara muslim, ongkoh sarua muslim tapi terjadi pertumpahan darah ku akibat perfitnahan. Mantak dina hadis nu luhur geuningan 3 panyuhunkeun Rasul 2 ditedunan hiji mah henteu. Naon nu hiji? Naon nu hiji tadi? Aya napa pasean kapannya? Tak perfitnahan tuluy-tuluyan terjadi. Komo ayeuna Kangjeng Rasulna tos teu aya di kieuna. Tadina zaman waktu keur kieu mah kudiukna bisa jadi leuwih alus tinimbang jalma anu nangtung. Nu nangtung leuwih alus tinimbang anu leumpang. Nu leumpang leuwih alus tinimbang anu lumpat. Hartosna henteu menjerumuskeun diri tiba kana eta perfitnahan. Rawa ngariwayatkeun nu kana hadis Abu Hurairah, Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Satakunu sakedeung deui bakal bukti. Alaikum kaaranjeun kabeh saha aimmatun pirang-pirang imam yamlikuna anu ngamilik ieu aimmah arzaqakum kana pirang-pirang rizki aranjeun kabeh. Naon ti mimilik ku urang di penta we tuluy. Leuwih loba harta banda di urang di Indonesia, leuwih loba leuwih gede pajakna. Loba kendaraan leuwih gede pajakna. Memang kemanfaatanna keur urang keneh. Jalan jadi alus tina duit pajak. Termasuk cenah nu PNS digajih na ti dinya. Jadi ongkoh milik urang tapi aimmatu yamlikuna arzaqakum, para imam ngamilik kana rezeki urang gitu. Jiga meureun di urang mah kitu. Aya pajak imah, aya pajak kendaraan. Untung pamajikan teu kudu dipajakan. Nambah pamajikan berarti leuwih mahal pajakna. Eta teh baheula. Da kapungkur mah nu disuhunkeun upeti teh, upeti bahasa baheula mun aya pajak. Kaum kufar anu cicing di daerah kaum muslimin gitu. Mangka dipenta upetina. Kade urang lain memprovokasi ulah mayar pajak kade. Bayar da urang ge ngasaan kana manfaatna. Yuhaddisuna nyararita ieu aimah teh kum kaaranjeun kabeh payak dibuna tapi ngabohong ieu aimah teh kum kaaranjeun kabeh. Loba janji politik tapi teu ditedunan. Wa ya'maluna jeung mari gawe
ieu imam a'immah wa ya'maluna jeung mari gawe ieu a'immah pasubbuna tuluy nyararekan ieu a'immah teh al amala kana pagawean ongkoh nitah tapi geus dipigawe dicarekan deui wae layar dauna teu ngarasa ridho ya imah mingkum ti aranjeun kabeh hatta tuhasinu nepi kayen ngaluskeun aranjeun kabeh qabihahum kana kagorenganana imah naudzubillah dituntut kudu ngabenerkeun pingpinan anu goreng naudzubillah watu soddiku jeung ngabenerkeun aranjeun kabeh kadzibahum kana kabohonganana imah ieu teh ciri akhir zaman anu salah hayang dibenerkeun nu bener kudu disalahkeun teh eta teh satakunu baheula satakunu teh atuh komo ayeuna meureun kitu fa'atu mangka kudu mikeun aranjeun kabeh hum ka ieu imah al haqqo kana kebenaran marodu salagi ridho ieu a'immah bihi kana hak faida tajawazu mangka di mana ngaliwat batas ieu a'immah paman mangka sajalma kutila nu dipaehan ieu eman anzalika tina nyarioskeun hak bahwa mangkari iman syahidun eta anu syahid nalika teu adilna seorang imam tuluy urang nentang kana kamungkaranana bari bener eta imam teh ngaliwat batas lamun teh mah urang gugur pedah menyuarakan kebenaran gitu tah bahwa syahidun kagolongkeun anu syahid rawa ngariwayatkeun kana hadis sa Tabrani Imam Tabrani an Abi Salamah katampi ti Abi Salamah sakhopatun ari karendahan kalakuan nu rendah nu goreng bil mar'i kahiji jalma eta ayyastakhdima eta yen nyuprih nyieun khodim ieu mar'u doi pahu katamuna ieu mar'u memperlakukan tamu seperti ka pembantu ulah kudu nama pal yukrim doifah kapan muliakeun tamu teh rawa ngariwayatkeun kana hadis Dailami Imam Dailami suratul masyi ari leumpang nu tereh lurusuhan gitu tudhibu ngaleungitkeun ieu sur'ah baha al mukminina kana wibawana jalma mukmin rawa ngariwayatkeun hukana hadis sa Abu Nu'aim Imam Abu Nu'aim wallahu a'lam bishawab.